Satria pinit nuturun nati luhur langit ngalang-langan kota Lempang mapaya jalan desa nurilingan lemur sawah pagunungan mereskan masalah menerken jalan manusala nungalangar hukum aturan nati pemerintah tanda kanya wakil rakyat nu amanah tulung tinulung kajalma anu butuh meresolusi ngarah hirup mandiri turun kajalan teangku ku jabatan sauyunan jerahaya kade di pemimpinan sejati karaja lirakan omongan jauh janji kade di wakil rakyat nu bersih dekabita ku duit hasil korupsi kade di pejabat anu merakyat handapat sora sobat masyarakat kade di pemimpin sarebu hiji nu sejen man aing teh nyaho dan nyatu meneng sareus ningalina oge di jaman kiwari masih keneh aya pejabat wakil rakyat anu bae kurusukan ka imah lembur ngabantu kana kasusah masyarakat dalaloba nama jabat teh ari keur butuh sora dukunganna we ubahna lampeurkeun teh ari geus jadi mah boborah nepungan hayang panggih oge hese nya kitu teh mah barang sadayana parantos ngantos pindah teh kedah dicarioskeun pirijan tematan satria pinit nu turun ti luhur langit ngalang-langan kota Lempang mapai jalan desa ngurilingan lemur sawah pagunungan mereskeun masalah menerkeun ajal manusala nu ngalanggar hukum aturan nanti pamarentah tanda kanya wakil rakyat nu amanah tulung tinulung kajalma anu butuh meresolusi ngarah hirup mandiri turun kajalan teangkuh ku jabatan sauyunan jeung rahaya kabita ku duit hasil korupsi kang dari pejabat anu merakyat napas sor sobat masyarakat kang dari pemimpin sarebu hiji nu sejen masa bodo teuing kang dari pemimpin anu sajati taraja lirakan naomongan jeung wakil rakyat nu bersih dekabita ku duit hasil korupsi kade di pejabat anu merakyat hanap asor sobat masyarakat kade di pamimpin sarebu hiji nu sejen warga Jawa Barat hayu ah
urang doakeun urang sararea. Dulur urang Kang Haji Dedi, mudah-mudahan sing sehat walafiat. Dina ngajalakeun tugasna, salam wawakil rakyat. Sugan we atuh aya hiji-hijieun urang tatar Sunda anu bisa jadi pamimpin bikin olah negara. Amin.